Nya. Lamun ngarautna duaan tereh meunang nya. Angot lamun tiluan nya. Nya nya tuh Kang, komo lamun opatan mah tereh kacida Kang. Tuluy ngarumat imah gen lamun kuduaan mah tereh nya nya. Komo lamun tiluan aya nu sasapu, aya nu bagian ngepel, aya nu bagian masak. Tereh nya nya. Atuh komo rek kitu mah Kang tereh kacida. Ari kitu akang rek neangan pembantunya Kang. Boro-boro neangan pembantu puyeng mikiranana gen bayaran rek ti mendi neangan pembantu. Atuh kumaha maksudna akang ini ngobrol kitu? Ieu ieu ari maksud akang mah nyi lain neangan pembantu maksud akang mah. Terus naon atuh Kang? Lamun lamun akang nyandung kumaha nyi? Naon Kang? Aduh.